ada sebuah ayat Quran. Kenapa? Modal kita untuk menghadapi Allah itu adalah hidup. Itu aja Pak. Ya, modal kita untuk menghadapi Allah itu adalah hidup. Kenapa? Kalau orang diberikan kehidupan oleh Allah, lalu kemudian dia beramal, itulah modal kita nanti. Karena manusia kalau tidak diberikan kehidupan, contoh, Pak, begitu bro jangan tunken, kan ada jaminya. Begitu dia lahir meninggal, ada yang belum meninggal atau melahir dia sudah meninggal di sini. Ada juga beberapa hari dia sudah meninggal. Artinya modal dia untuk menghadap Allah tidak seperti orang yang dikasih usia panjang. Itu aja. Lamun modal 10.000 kira-kira dagang naon? Samodalen eta we. Tapi kalau kita punya uang 10 juta, kira-kira mau modal apa Pak? Semakin banyak modal, itu semakin kita akan membuka usaha lebih panjang, lebih besar, begitu. Semakin Bapak Ibu dikasih usia panjang, itu semakin kita banyak modal di depan Allah. Tah orok mah kerek bro sakitu we. Naon sababna? Dia mau mempertanggungjawabkan di hadapan Allahnya mana? Makanya kenapa bayi yang lahir lalu meninggal dunia itu dijamin surga? Kenapa dijamin surga? Tapi jangan dianggap sama nilainya. Karena orang yang masuk surga tanpa amal itu akan berbeda dengan orang yang masuk surga banyak amal. Ari ka surgana mah sarua ngan di jerona beda sakitu we lah. Ya bisi kieu cenah ini resepnya nu orok mah cenah maot langsung ka surga. Ari abdi jeung kolot kieu nya sok. Ya, kenapa? Karena nanti berbeda Pak di dalamnya. Di dalam surganya berbeda. Sampai kata Allah dalam Al-Qur'an, bayi yang lahir kemudian meninggal dunia dimasukkan ke surga dan itu jadi hurunin. Apa diantaranya apa? Dia jadi wildanun mukhalladun. Wildanun mukhalladun itu jadi pelayan surga. Pelayan surga tidak sama dengan penghuni surga. Ibu lebat hotel, bapak lebat hotel, urang asup mayar, itu mah melayani kita, anggar we nikmatna bedanya. Urang mah tuang ngajeng nu ngeunah buat itu mah jeung naon, walaupun berada dalam hotel yang sama. Itulah perbedaannya. Jadi bapak ketika dikasih usia ibu oleh Allah panjang, itu modal yang terbaik yang Allah berikan kepada kita. Naon sababna? Sabab ku bapak ku ibu kudu dimanfaatkan. Cuman persoalannya adalah apa? Manusia memiliki dua sifat untuk menghadapi hidup. Apa sifatnya? Yang pertama adalah apa? Wa idza massahu syarru jazua. Kalau diberikan sesuatu yang negatif, dia suka mengeluh. Wa idza massahul khairu manua. Ngan lamun dibere kanikmatan ku Allah, jelema mah sok pedih kitu. Teh sifat jami Pak. Keur eueuh di loba ngalamun teh nya. Aduh cenanya lamun abdi beunghar hayang kieu-kieu teh da eueuh. Begitu ku Allah teh dibere we harta, da jo leungit Pak ngalamun teh. Anu tadina hoyong mere ieu, anu tadina hoyong masihan ieu teh, hoyong sodako ieu teh julah leungitan. Naon sababna? Ayeuna mah aya. Makanya nanti konsep hidup manusia, karena kita memiliki sifat itu, ini yang harus dibangun oleh kita. Karena apa? Karena manusia mah moal teu dua sifatna. Hiji, di mana ku Allah diberi ujian, di mana ku Allah diberikan sesuatu yang syarrun, membuat dirinya itu seperti diberikan musibah berat, dia jazua, mengeluh. Tapi tempo ku Allah diberi kebebasan hirup kebahagiaan, kenikmatan anu badan, apa yang terjadi? Manua. Ustaz, apakah begitu? Begitu manusia Pak. So, ku ibu ku bapak bisa terpercanten. Kenapa? Karena manusia itu akan mengalami proses yang sama. Makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepada kita gambaran bagaimana ujian-ujian ini harus kita layak atau harus kita hadapi. Kenapa? Karena manusia tidak akan ada yang dia lepas dari sebuah ujian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kita kalau ingin menjadi manusia yang sukses itu harus diujinya lebih berat Pak. Model keluaran SD nya pelajaran SD. Lamun hoyong melanda ningkat setik SMP, ujiannya SMP.
Kalau ada ningkat lagi SMA, ujiannya SMA. Kalau dia kemudian kuliah S1, dia akan bikin skripsi. Kalau dia S2 bikin tesis. Kalau dia S3 bikin disertasi. Kenapa? Semakin berat ujian hidup itu akan semakin gelar manusia di hadapan Allah semakin bagus. Sopan narosim kuring, nya iya. Mending bisul, mending kanker. Bu, ibu mending bisul, mending kanker. Tuh senang. Naon margina, Pak di pasihan bisul sakieu ujianana, di pasihan kanker sakieu ujianana. Kalau dia lolos gelarna beda sakitu. Kade panyakit teh mangaruhan karena gelar urang eta teh. Aya jalmi di pasihan nyeri waos siga anu teu berat Pak, padahal buat teuing dia leuwih berat. Kenapa? Karena sebetulnya bukan penyakitnya yang membuat berat manusia, tapi manusia itu menghadapi ujian itunya yang membuat dia berat. Kelas 5 kelas 6 SD ge pelajaran SD ari teh diajar mah ngeureun we hese. Tapi walaupun dia itu Pak S3, tapi kalau dia belajar itu bisa saja mungkin mudah. Kenapa? Karena ujian itu bukan soalnya, tetapi bagaimana kita menghadapinya. Ya, tinggal tadi. Belum tentu orang itu bisa lolos walaupun pelajarannya walaupun ujian dari Allahnya mudah, Pak. Belum tentu dia itu tidak akan lolos walaupun ujian dari Allahnya berat. Kenapa? Karena dikembalikan kepada kita. Kita bisa memahami, menghadapi ujian ini seperti apa. Aya jami kareke diberi panyawat leutik, wah eta nepikeun ka ngapoe ceurik Pak. Tapi aya jami Pak dipasihan panyawat abot tapi dia luar biasa. Ibu, Bapak, tidak ada ujian yang lebih berat yang diberikan kepada manusia kecuali dialami para nabi. Itu aja. Saya ambil contoh Nabi Ayub. Coba, Nabi Ayub mah diuji ku Allah Pak hirupna hampir seep sadayana. Beliau punya anak 12 meninggal dalam jangka waktu 1 hari. 12 anaknya meninggal semua. Begitu anak-anaknya meninggal, hartanya terbakar, habis, dia jatuh miskin. Begitu sudah jatuh miskin, Nabi Ayub apa? Berikan sakit oleh Allah 7 tahun. Begitu dia sakit 7 tahun, istrinya mau minta cerai, kagamar teh ke urang, lamun diuji model kieu moal kuat urang apa? Nya. Tong boro-boro budak 12 dicokot ku Allah sadayana. Di budak ke gering hiji wae eta teh ka urang teh berat eta Pak. Lalawora Bu, jangankan diambil oleh Allah, baru satu saja oleh Allah diberikan penyakit anak kita, istri kita, suami kita, itu sudah luar biasa. Makanya dikembalikan kepada kita. Nah, sebabnya Nabi Ayub kuat, tujuan atau kenapa ujian hidupnya berat sekali, tapi dia kuat. Kenapa? Karena kembali kepada nabinya, kembali kepada kitanya. Urang mah dibere hiji we cantang tuh. Makanya kita coba untuk mengukur. Makanya Allah mengatakan dalam Al-Quran, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amal. Betul kan? Artinya apa? Kumaha urang we amalna. Naon sababna? Da leutik jeung berat mah kumaha jelemana. Lain kumaha ujianana. Tetapi semakin dia itu ujiannya berat dan semakin sukses menyelesaikannya, maka dia akan semakin hebat di hadapan Allah dan di hadapan manusia. Hadirin yang dimuliakan Allah, Bapak-bapak, Ibu-ibu, satu Pak, ini pahami dulu. Yang pertama, ujian Allah diberikan kepada manusia yaitu adalah ujian perintah. Itu perintah juga ujian dari Allah. Ya, tinggal aya jalmi ku Allah dipiwarang ieu, dipiwarang ieu, dipiwarang ieu. Lalawora ka Bapak ka Ibu, aya waktu salat ku Allah diparintahkeun da ka urang aya beunat atuh. Padahal enteng Pak, sholat lohor 4 rakaat. Tapi Pak itu teh ujian, cirina berat na kumaha, cirinya ujian kumaha. Tidak setiap orang bisa begitu aja. Ya, malah anu kieu asna da kamari ge lohor 4 rakaat. Ayeuna ge 4 rakaat kene samudra kitu-kitu kene sholatna kitu Pak. Artinya orang diberikan ujian perintah ini juga tidak mudah. Pak, Nabi Ibrahim Bu tinggal diuji ku Allah di pasianan piwarang mencit putrana. Ya, nggak ada orang yang ataupun nggak ada seseorang yang diberikan ujian harus menyembelih anaknya. Ketika Nabi Ibrahim diberikan ujian yang ini, apakah Nabi Ibrahim mengelak? Tidak, beliau langsung ataupun ngobrol dengan anaknya. Ya bunaya, wahai anakku, tadi malam ayah atau bermimpi menyembelihmu. Bagaimana pandanganmu? Ini artinya dilaksanakan oleh Ibrahim.
Urang mah tong ka mencit budak, titah salat teh budak sakitu we heula. Eta teh budak teh aya nuju nurut, aya nuju anu ngahuleng, aya nu ngalawan. Tuh eta Pak ujian teh. Ustaz pun anak lamun dititah salat teh cenah ngahuleng we lain salat. Atukeun bae Bu cenah ngahuleng we heula. Nya cenah leungeung lamun salat ieu mah ngahuleng we terus nemikeun ka Isya. Ti lohor keneh. Tuh Pak ujian teh kitu. Kita perintahkan sholat, ada budak teh jo golosor, agra sholat insya Allah joro ka ajo budak teh jo langsung sholat, tuh gampil geuningan. Aya deui budak teh dititah sholat ngalawan teh eta Pak ujian teh. Jadi nggak perlu atau kita tidak perlu merasa bahwa apapun yang sudah diperintahkan oleh Allah orang mau nurut dan tidak itu urusan lain. Yang penting kita sampaikan dulu perintah itu. Loh kayaknya nyiar ilmu kan itu ujian di Allah. Kenapa? Karena kata Rasulullah, siapa yang menuntut ilmu bahwa jihadun fisabilillah, itu jihad di jalan Allah. Dan ini berat Pak. Malah aya nu kieu, cikeuneh ngaji geus ngaji deui. Tuh. Cenah ngaji mah moal teu kitu keneh, nitah nu hade ngalangan nu goreng da moal teu kitu atuh Pak. Bari manehna teh init-init geura. Tapi itu yang terjadi. Ada juga yang begini, begitu diumumkan pengajian dia semangat. Alhamdulillah, ayeuna ngaos deui. Ini tinggal aya lucu kan kitu hal hulang-hulang teu puguh. Tapi aya deui anu anjeunna kieu cenah. Naon ngaji da teh robah-robah hirup, ada yang begitu. Itulah ujian perintah dari Allah. Jadi yang pertama adalah al-amru, satu di antaranya ujian Allah adalah al-amru, perintah. Bapak Ibu dengarkan perintah-perintah Allah dan Rasul, apakah dilakukan dan tidak itu mempengaruhi terhadap kita. Makanya saya tadi kembali kepada kita mau menyelesaikan tidak ujian ini. Yang kedua ada yang disebut dengan apa? Ujian larangan dari Allah. Itu juga ujian Pak. Ku bapak, ku ibu katingal cek Allah ulah kieu, daloloma lalawora gogodana leuwih. Makanya apa? Di dalam hadis kata Rasulullah SAW bahwa neraka itu ku Allah atau disengaja itu diperlihatkan karsepna neraka mah. Tapi kalau surga itu diperlihatkan begitu tidak enaknya. Kenapa? Lamun pi nerakaeun katingali Pak asa arerenteng gitu. Tapi lamun pi surgaeun meni eta teh asa berat eta teh. Modal ningali kenceleng gitu nya. Ya, ningali kenceleng kan aya nu gegebegan. Kalau sia kenceleng ngaliwat. Rek mere lebar, ari teu mere era ngaliwat. Eta teh lalawora gogodana teh. Tapi urang ajukan bae seneng ngageuleung we atuh. Minimal lamun kenceleng ngaliwat doakeun ku urang. Cing lancar gitu kan. Alhamdulillah. Naon sababna aya nu disebut kenceleng teh cicing di hareupeun urang. Rek mere lebar, teu mere era tungtungna ngahulang hareupeun manehna. Nya kenceleng moal maju teh diisadkeun ku urang teh eta apa ujian teh. Ujian teh eta. Bu, sampai ada orang yang begitu ada yang datang lagi ya, ibu bapak cenah ieu abdi teh bade ngayakeun acara manawi cenah bade ngabantos tinggal apa anu jawabanna kieu insyaallah ku abdi dibantos ke pengajian mah aya nu kieu deui teu ngajawab acan aya deui nu kieu cenah meuni habeun mentaan tah eta apa ujian. Kenapa? Karena ada ujian dari Allah berupa peri ataupun larangan. Apapun yang diperintahkan oleh Allah, apapun yang dilarang oleh Allah, itu adalah bentuk ujian kepada kita. Pak, Bu, punten. Berzina itu ujian, Pak. Kenapa? Itu dilarang oleh Allah, tapi banyak orang yang melakukan. Ya. Malah sekarang sudah ada katanya pelacur atau PSK sudah boleh dia melakukan aktivitas. Kenapa? Supaya ekonominya tidak terganggu. Tetapi syaratnya 3. 1, jaga jarak. 2, jangan pakai masker. Yang ketiga, cuci tangan. Cek PSK mau jadi asen. Ujian ti Allah dah tinggal. Ku Allah teh dipasihan tah teu meunang ieu, teu meunang ieu, teu meunang ieu. Eta teh ujian, Pak. Kenapa? Dorongan untuk neraka itu bisa hawa. Itu dorongan syahwatnya luar biasa. Dorongan pi surgaeun manaon bil makari, naon teu ngeunah. Pi surgaeun mah Pak, moal aya nu ngeunah, moal. Sok cobian ku bapak ku ibu, salsim kuring jumaahan wae eta teh pi surgaeun berat lalawora. Nya
pancet Nabi Oma temenang lago Jumahan teh tuh. Kenapa? Karena lah atau kalau apa? Kalau kita melakukan sesuatu yang membuat Jumat kita lago, pan itu tidak dapat pahala. Tapi gogodana luar biasa Pak. Dina Jumahan teh sakapeung lain materina anu teu katingali teh ustadna wae teu katingali. Ya. Begitu gek teh Pak cali da tuh jual poe Jumahan mah. Jual ustad teh jual ngelemeng. Nya yo hide poek leungit we nya eta ujian teh ti Allah. Urang teh Pak bade ngolong kieu teh ngadengikeun materi teh hese eta teh keur Jumahan teh, padahal di antara yang dianjurkan oleh Rasulullah dalam Jumat apa? Anda tidak boleh lagu. Di antara lagu menyebutkan atau melarang orang untuk diam saja itu sudah tidak boleh. Kenapa? Karena akan menghindari atau ataupun akan apa? Akan menghilangkan sesuatu yang disampaikan oleh khotib. Urang menyarek henteu. Ngan sare kan sami eta teh Pak. Kenapa? Itu lagu, tapi itu dorongan luar biasa. Itu ujian dari Allah. Nah, urang teh diuji eta. Punya mata tinggal pusing kuring mah pengajian udah we urang ngobrol ngarah naon ngarah ngaji sabab lamun dibawa ngaji sok ngobrol sakitu we ya Bu ayeuna mah urang ngobrol we ngarah ibu ngaji banyak sabab lamun bawa ngaji sok ngarobrol tuh gitu ari budak mah ngobrol dan budak mah teu ngartieun keur naon ngaji mata budak mah kieu we receh ya ada budak mah teu ngartieun keur naon ngaji lamun urang kakara gitu kan mata lamun urang nu kolot keur ngaji ngobrol eta teh bubudakeun nah budak cap teh kenging ribut padahal eta teh dina mahan cap eta teh dina mahan gandeng teh Pak nya gerakan ieu murang kali kan ribut dicare ku sararea kan jadi mahan gandeng teh padahal tadi teh nu gandeng teh duaan dicare ku tiluan jadi genepan nah mata kene da murang kali mah kieu Pak nya naon teu ngartieun keur naon ngaji sakitu we urang mah. Makanya saya selalu berdoa mudah-mudahan anak-anak kita yang menurut kita ini mengganggu suatu saat akan menggantikan posisi-posisi kita duduk di sini. Begitu aja enteng sakitu cara mikirnya. Naon sababna ngarah budak resep heula ka masjid we heula ayeuna mah. Kene da ngan masalah ngarti jeung teu batong boro-boro budak urang we nu karolot can tantu ngarti. Nah, itu ujian yang kedua. Ujian yang ketiga, ya Allah menguji kepada kita adalah apa? Ujian yang ketiga adalah ujian kenikmatan dari Allah. Ya, bahwa ternyata ujian yang ketiga adalah apa? Allah kasih kenikmatan kepada kita. Pak, jangankan sesuatu yang tidak enak, yang enak pun itu ujian dari kita. Mata Bapak tinggal Bu, lamun urang keur sagala nikmat, eta teh ku Allah teh diuji eta teh. Makanya yang tidak boleh dalam Al-Quran apa? Bukan tidak boleh makan dan minumnya, tetapi yang tidak boleh itu adalah apa? Wala tusrifu, yang tidak boleh itu berlebihannya. Karena ketika kita berlebihan, kenikmatan itu bisa hilang. Kenikmatan itu bisa hilang. Nah Bapak Ibu ayeuna lamun nuju nikmat keneh naon wae, Pak, insya Allah nikmati aja dulu lah. Nang penting mah ulah leuwih deui sakitu. Bapak Ibu tibra keneh teu bobo. Masih kena tibra bobo sok Pak tong lebar mungkin lamun tos hese sare eta teh ubarna mahal sakitu we kan hese gudang mah eta teh daya ubarna nya alhamdulillah Ustaz abdi mah cenah nu sanes mah bade bobo teh nepikeun kadah di alandong cenah nepikeun ka hawatos na di landong we abdi mah cenah tong mujeng-mujeng di landong abdi mah naon teu kaop abdi mah calik di mana wae heula tuh alhamdulillah eta kenikmatan di Allah. Kenapa? Saya sampaikan Pak, ini bukan apa-apa, saya sampaikan di mana-mana. Ada jamaah kita itu 2 minggu tidak bisa menguap, tidak bisa helai 2 mingguan Pak. Tepira penyakitna naon helai. Anjeuna teu helai 2 minggon di Parios ka rumah sakit ada penyumbatan katanya dari sini dan itu tidak sampai suplai oksigen ke otaknya dan itu harus disuntik sekali nyuntik 5 juta 15 kali nyuntikeun eta teh tiasa helai Pak. Mata ku ibu ku bapak alhamdulillah mata kulah nyebabkeun ke ibu ari caroge kumaha cenah ayeuna seueur artos teu asna calaki abdi mah tara boga duit bilang heula helaina Kelainnya sabaraha kali dietang-etang sadinten 10 kali berarti kali 5 juta sabaraha 50 juta. Kenapa orang banyak uang itu tidak menguap itu beli Pak 5 juta sekali nyuntik. Maka alhamdulillah urang mah. Maka ibu nikmati itu dulu
nya urang mah tiasa urang mah tiasa bobo, tiasa istirahat, tinggal aya sim kuring ninggal aya jami teu kaop di mana wae eta mah bisa sare, eta nikmat luar biasa. Di mana we eta mah Pak? Eta mah teu kudu dina kursi, eta mah dina naon wae, sakapeung mah diuk di mana wae, dina tangkal we sare. Nah, artinya apa? Dia nikmati, dia nikmat, tapi yang tidak boleh apa? Wala tusrifu, berlebihan. Apapun yang tidak boleh, sesuatu yang bisa dinikmati oleh kita nikmati aja, yang penting tidak berlebihan. Yang kedua adalah apa? Makan, Pak. Bapak Ibu, segala sesuatu yang kita bisa nikmati, makan aja. Kenapa? Sebelum Allah cabut nanti rasa yang ada dalam diri kita. Upami tos dicabut ku Allah rasana, engke ka urangna jadi capek. Kenapa? Karena ternyata rasa kalau dicabut oleh Allah, maka nikmat makan dan minum jadi tidak ada. Yang tidak boleh apa? Kembali kemana? Wala tusrifu, yang tidak boleh berlebihan. Kembali, selama kita makan dan minum nikmati aja. Sok ibu, nuang keneh jengkol nikmat tua, peteuy jalan sakitu we. Ulah sagala dicare tungtungna naon, teu daharna naon, darah tinggi. Ya. Kenaon margina ieu ulah nya pugu atuh lieur ningali batur cacalebekan, urang ngahuleng nya urang jadi hipertensinya, nu tadina sieun ku panyakit tungtungna urang namahan penyakit. Awas pikiran sieun boga penyakit bakal jadi penyakit sakitu we. Tapi lamun pikiran urang sehat, Pak, pi penyakit teu wae teu bisa jadi penyakit sakitu we. Ari nu gelo di masker teu? Ban? Teu nu gelo boro-boro di masker, teu di lancingan. Lancingan dilaan, asup dilaan, boro-boro di masker, tapi sarehatnya banyak. Tuang naon we ngangge cuci tangan tidak, mereka tidak cuci tangan gampang we naon sababna da kuncina aya nu gelo mah sagala teh di pikiran sakitu ya teh tuang naon we nu gelo mah beras we da teh di pikiran mata lamun hayang sehat turutan lain turutan sarana gitunya lain ulah turutan gelona ya kan bisa salah hanya senah di kabita aja menjadi nu gelo gitu. Ayo sanes turutan tong loba di pikiran naon ge. Dan sumber penyakit matinya apa? Satu berlebih, yang kedua apa? Nah itu terganggu dari sesuatu, sieun gering jadi gering. Nah gitu, sieun gelo. Tuh artinya apa? Kita harus paham itu. Itulah ujian yang ketiga, adalah ujian apa? Ujian kenikmatan. Yang keempat adalah ujian kesengsaraan. Itu pun ujian dari Allah. Tinggal Pak, Bu, ku Allah tinggal ayeuna aya anu diterpurukeun ekonomi, aya anu diangkat ku Allah, dan ku Allah teh diputer we ieu teh jami teh di pasihan ayeuna teh ada orang yang dia itu diuji oleh Allah, yang tadinya usahanya hebat luar biasa. Hari ini Bu, selama bulan Maret sampai sekarang, dia kemudian mulai jatuh usahanya. Ada yang seperti itu. Tapi ada juga orang yang ternyata di masa pandemi dia usahanya jadi teterekelan. Bubulialan usahana. Bapak uninga punten bisa tukang sepeda di dia kamari mah payu sakitu we tiap jelema geus sepedahan tinggal nepikeun ka ti payun mah nuju awal pandemi boro-boro aya anu meser sepeda cenah Ustad abdi mah nu ngompa we teu aya ayeuna mah tinggal apa nu meser ieu itulah ujian dari Allah. Dulu diuji oleh Allah tidak dapat apa-apa, ayeuna mah ku Allah tinggal dibalikeun aya deui jami nu tadina beunghar sagala aya ayeuna terpuruk. Itulah Pak, kenapa Allah sudah menguji manusia dengan cara berputar. Kemarin ada yang menjatuhkan diri dari lantai 8 dari apartemennya. Kenapa? Karena cicilannya 25 juta satu bulan dan dia gajinya 50 juta. Akhirnya dia di PHK, tidak tercicil, akhirnya menjatuhkan diri dan dia bunuh diri. Tuh tinggal. Mata imah tetong jangkung teuing. Jadi bunuh diri nang keng jauh di luhur. Mata lamun sae mah lamun salantai mah kan bunuh diri mah jadi. Nah, begitu. Jadi walau teh nguji teh gitu Pak. Saya ketemu dengan orang-orang ini setiap hari. Aya anu maju usahana, aya anu ayeuna teh nuju ieu stagnan, aya anu ayeuna terpuruk. Udah biasa aja lah. Dan biasa kita teh aya corona ge kieu atuh. Ngan Allah muterkeun gitu kan. Ayeuna bagian anu kamari teu maju jadi maju, anu ayeuna kamari teu maju, ayeuna jadi maju, anu kamari maju bisa jadi ayeuna teu maju. Aya deui anu emang stagnan we anjeunna mah bade corona bade henteu gitu we anjeunna
ieu nama. Nah, inilah yang disebut dengan ujian manusia, yaitu berupa sesuatu yang dapat membuat kita itu sengsara. Dan yang terakhir ada ujian keluarga. Ini Pak yang paling banyak. Bu, ujian keluarga Pak anu paling luar biasa. Kenapa? Karena Allah kasih dalam ayat Quran bahwa ternyata di antara ujian yang paling luar biasa dialami oleh kita itu adalah apa? Ujian yang tadi mah kurang mungkin ya, tapi Pak keluarga mah paling deket jeung urang. Allah akan uji di 5 hal kepada diri kita dalam keluarga. 1, oleh suami. 2, oleh istri. 3, oleh anak. 4, oleh kesehatan. 5, oleh saudara kita. Ini yang terjadi kepada kita. Ayah jalmi Bu, salaki jeung pamajikan, suami istrinya dia akur, tapi budakna loba masalah. Aduh, nepikeun kata bisa bananaon mikiran budak. Ustad abdi pun anak nomor 3 namanya capek karena otak abdi haben kunaon budak nomor 3 nyetas nama nomor 3 pi omongeun tah aya Pak. Nyamun bisa mah nomor 3 teh tong aya wes nah. Heuh teu bisa da kudu aya. Manya budak di 2 langsung ka 4. Ya. Akhirnya apa? Tinggal jeung caroge nama bager, jeung bojo nama bager, nang budak muji ka urang luar biasa. Dan ini terjadi, Pak, Ibu puntennya, bisi anu katingali harmonis suami istri, eta teh can tangtu jeung budak nama harmonis. Ada kemungkinan dia harmonis suami istri tapi dengan anak luar biasa. Aya deui jeung bojo murang kalina Pak harmonis dengan ataupun dengan yang lain harmonis, tapi Allah uji dengan istrinya. Istrina mawa rudet unggal poe. Aya nu kitu. Nya, nepikeun ka caroge teh unggal kaluar ti imah kerung jeung kerung we. Apa ciri isi soleh teh Pak? Bu, di mana dipelong ku salaki ngeunah kana otak jeung kana hate eta soleh, tapi lamun melong bojo jual migrain aya masalah. Ya. Pan aya pokona masana. Lamun mamah nolol bapak teh jo langsung nyeri sirah. Nya pokona lamun mamah ngaleos bapak teh joplong sana otak teh. Oh, berarti eta masalahna nya. Dan mun bojo nuju di luar mah asa renteng pikiran teh. Norojol aya jo gegebegan karena otak jo raranteng. Oh, tidinya masalahna. Berarti dia diuji oleh Allah, oleh istrinya. Tuh, 2 apa? Jeung budak sae, jeung ieu sae, nang ibu jeung caroge teu beres-beres. Tuh aya deui. Ustad jeung pun anak mah abdi resep ka ditu ka dieu, nang jeung salah kita lah. Abdi teh meni hese cenah. Boro abdi teh cenah ngajak anu hades cenah naon sakali nyarios ge abdi teh cenah teu kaop di nyarios disentak di kumaha. Oh, ujianana disalaki. Ibu mah jeung urang kali mah bager nang caroge aya masalah. Pak, kadenya ibu catat kusadayana, semua akan ada dalam kehidupan kita. Kenapa? Kata Allah, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ahsanu amala. Semua dikembalikan apakah kita menjadi ahsan atau tidak. Itu tergantung kepada kita. Jeung caroge bager, jeung bojo bager, jeung budak bager. Ngan dikesakeun ku Allah teh jeung mitoha jeung mertua teu beres-beres. Aya we pi obogeunana. Rudat jeung ieu nya teu beres-beres jeung ieu aya tah Pak. Sok bade di kumaha nya. Ustad alhamdulillah abdi mah jeung pun anak cenah bager, caroge jeung bojo abdi cenah bager. Nan abdi teh mangnakan mitoha ni kieu wae tuh Pak. Kan baik bebeja teh naon berarti teu katangani. Allah memberikan ujian yang luar biasa kepada apa? Keluarga terdekat kita itu akan menguji kepada kita semuanya. Makanya kemarin saya menyampaikan Pak, di satu tempat saya menyampaikan begini. Kadang ibu penyakit lain tina tuangan, kadang penyakit lain tina pola hidup, tapi kadang penyakit ti budak sumberna, kadang penyakit ti inung sumberna, kadang penyakit ti caroge sumberna, kadang penyakit munculnya dari istri kita. Belum tentu penyakit dari makanan dan minuman. Terkadang penyakit itu muncul dari orang-orang sekitar kita. Artos nya jadi banyak ngeta teh geuningan naon anu haben we eta mah si ieu teh si gula darahna teh teu lungsur-lungsur padahal tos di insulin tos di ieu Pak teu lungsur-lungsur. Naon margina aya hiji masalah anu ngaganjel jeung saha jeung bojona.
dihampura beres lungsur gulana aya nu kitu tak simkuring kantos aya nu kasumpingan nyeri mastaka 13 tahun teu damang-damang begitu diobrol teh kunaon duka ustaz abdi teh kieu wes nah anger wes nah kieu nah kunaon eta mimitina pokona abdi mun aya mitohasna uih ka Bandung sok jadi sirah besubarna tina mitoha. Jadi lamun aya mitohana bere ka Bandung saminggu deui geus jadi sirah saminggu teh. Mata nginformasikeun teh ulah eta kudu ngadadak ngirisinahna ngadadak gitu kan ya. Ieu mah saminggu deui geus diwartosan. Mbah mau ke Bandung katanya. Jo langsung gegebegan nyeri mastaka Pak. Eta teh lamun sabulan deui geus dibejaan rek ka Bandung teh jo nyeri mastaka. Kumaha lanongna? Wayahna kudu dihampura. Da sabab anjeunna lamun aya mitohana sok isin. Sabab bisa lamun ka Bandung sok periksa sarung. Sakitu Pak. Peragi sok di sasarung lamun uwi ka Bandung gitu eta teh awe si budak teh eraeun buntohana di sasarung teh jadi we nyeri kana mastaka ya begitu tos dihampura mah digabruk jauh beres we lungsur tah nu kieu pan disebut naon Bu penyakit terkadang bukan dari makanan dan minuman tapi penyakit terkadang dari orang-orang sekitar kita ini ujian bagi kita Pak alhamdulillah banyak urang jeung bojonya alhamdulillah akur jeung urang kali salolehnya jeung mitoha mertua apanya balageur tinggal aya naon ku Allah di pasihan teu damang pasihan penyakit ku Allah jeung ieu akur jeung ieu bageur jeung ieu teh aya masalah ririwit kitu we ka dokter uwi ka dokter di kitu we unggal minggu teh si duitna beakeun mubaran dirina padahal aya masalah jeung bojona jeung carogena teh aya masalah jeung budak jeung mitoh teh aya masalah Pak jeung keluargana arakur tapi dikesakeun ku Allah panyakitna teu liren-liren di atas dan ini terjadi real kepada kita semuanya. Akhirnya kita harus paham bahwa apapun yang terjadi kepada kehidupan kita tidak akan lebih dari seorang nabi. Nabi mah diuji nasadayana. Bu, hiji waktos Pak, lain urang wae, lain batur wae nu maot teh. Engke mah hiji waktu salaki urang. Hiji waktos pamajikan urang, Pak. Urang mun ngadengi batur maot alasnya, batur maot deui. Gebeg deui. Tah hiji waktu mah digilir ku Allah anu ngantunkeun teh lain saroge batur wae, Bu, saroge urang ge bakal. Pak nu ngantunkeun teh lain bojo batur wae, budak atau bojo urang ge bakal. Nu ngantunkeun teh lain budak batur wae, budak urang ge bakal. Tah ieu kudu disiapkeun. Mata perluna ngaji teh eta. Nyiapkeun bahan sangkan urang ahsanu amala sabab ujian bakal diputer ku Allah. Ningali anu geuring sigalainkeun urang teh Pak. Hiji waktu mah teh keuna ka urang. Aya pasaran ngalangkung jeung cenah batur ya geus maot deui. Aya ibu-ibu nu kieu teh gebeg ngadenge innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bapak ieu sarogena ibu ieu ngantunkeun ceuk pamajikan teh alah sia bapasna salaki batur geus maot deui bapak aya wae kitu. Ya. Nah, jadi itu Pak. Sampai Bapak Ibu ya, saya pernah ketemu dengan orang Pak yang dia usianya sudah tua renta itu sampai usianya sampai 90 lebih. Apa? Lamun aya nu ngantunkeun ngalangkung bumina teh nyebatkeun kieu, Ustaz abdi mah sok kabita cenah. Lamun aya nu ngantunkeun teh, hoyong abdi iraha kaos eta. Jadi jami panjang teuing hirup teh capek. Panjang teuing hirup teh capek. Jadi yiswana bade 100 tahun langkung eta mah lamun aya nu pupus teh jo siramai kabita hayang naik pasaran. Ayeuna ningali pasaran sieun nya. Engke mah geus kolot mah Pak kabita cenah. Sampai abdi teh ningali nu mantunkeun teh cenah. Ni hoyong-hoyong nuturkeun we. Naon sababna tos teu aya batur cenah abdi teh. Tuh gitu. Jadi sekali lagi semua diputar oleh Allah, manusia akan mengalami ujian yang sama. Punten Bapak, terakhir dari saya, lamun sakelas kabehana diuji teh. Diuji kan? Kita pun sama. Selama kita hidup, semua akan dapat ujian. Cuman kita tidak tahu ujian yang mana yang akan lebih atau tiba kepada kita.
Makanya kita selalu berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Kita memohon agar Allah memberikan kemudahan ketika ujian ini tiba. Saya juga Pak lagi diuji oleh Allah, ibu bapak juga sedang diuji oleh Allah, tapi saya tidak bisa menceritakan apa ujian yang terima kepada saya. Tetapi semua manusia mendapatkan ujian yang sama, tetapi berbeda-beda kadarnya. Untuk itu Bapak Ibu, dengan ujian pandemi ini tidak perlu khawatir, tergantung kita ahsanu amala atau kita sayyi'u amala. Apakah kita memperlakukannya negatif atau kita memperlakukannya positif? Maka hikmah yang diambil dari sebuah ujian dari Allah adalah apa? Manusia perlu ada rem dalam kehidupan. Moal maju wae, manusia teh kudu aya reureuna. Capek itu hidup teh, tah diuji ku Allah. Kenapa? Majunya atau lajunya sebuah kendaraan, kalau terus dia bergerak tanpa berhenti, maka dia akan rusak. Betul kan? Tapi sawaktu-waktu ku Allah direm Pak. Hirup urang diuji kieu tah eta teh keur ngerem, bisi noyo deui. Hartos pasihan gue nyeri tuur jo, ya Allah kakara inget ka Allah tuur geus nyeri ya, cedut kana mastaka ya Allah, nah da kamari mah teu inget ka Allah teh atuh, cedut kana jantung ya Allah, manya kudu ngajaran dut kabehanana atuh inget ka Allah teh, tah eta disebutna rem. Makanya manusia diuji itu rem bagi kita. Artinya kendaraan kalau melaju terus tanpa ada rem, maka dia itu akan tertabrak atau tabrakan. Aya rem untuk mengatur hidup kita. Maka rem itu adalah ujian hidup kita. Maka Bapak-bapak, Ibu-ibu, siapkan diri kita untuk menghadap Allah dengan husnul khatimah. Mudah-mudahan tak ieu sakedik-sakedik kepanya ieu teh punya kanggo namihan amal urang, mayeunan hirup langkung siap sampai anu kieu kasimkuring. Padahal cenah usah eta teh cenah cenah kana ngaosna teh ieu teh kana ieuna teh cenah kana naon kana maca Qur'an teh getol, tapi nya hanya di pasihan panyawa cenah anjeunna teh kitu. Kenapa? Karena ada dua kunci terakhir dari saya. Menyelesaikan ujian hidup ada dua. Apa? Wasta'inu bisabri wassalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiyin. Dan ketika ayat walam nabluwannakum bisyai'in kadituna innallaha ma'as-sabirin, sabar dalam perilaku dan sabar dalam pikiran tidak negatif kepada Allah. Itulah. Dan kedua, Bapak Ibu tong ngeliren sholat tak gitu we. Kenapa? Karena sholat menyelesaikan masalah hidup. Ya, sholat menyelesaikan masalah hidup. Mudah-mudahan Allah memberikan kemudahan dari setiap persoalan hidup kita. Dua ini yang harus kita bangun untuk menyelesaikan ujian Allah. Wasta'inu bisabri wassalah. Mudah-mudahan yang dua ini kita terus hidupkan dalam kehidupan kita, dan kita akan menghadapi Allah ataupun ujian yang terakhir apa? Alladzi khalaqal mauta. Nah, jadi kayak ujian yang terakhirnya maut Pak. Setelah itu baru kita akan menghadap Allah dengan kita tidak tahu apakah kita masuk surga dan neraka. Yang penting kita siapkan yang terbaik. Saya kira itu pertemuan kita kali ini. 1 jam saya kira cukup. Mudah-mudahan ibu-ibu cing sarehat sadayananya, bapak-bapak di cing sarehat sadayana, sok lalebet deui ka masjid, pangaosan hirupkeun deui tong sieun kunanaon.